Tomnya kan, Dik. Ayo ke warung yuk, meuli cucur. Sengke bae ke warungna. Mending ayeuna mah antar aing ketemuan. Ketemu anjing sajuk. Atuh jeung awewe moh ada jeung lalai. Oh, sugan. Geuning aya ketemuan di kungkuyung kitu, Juk. Kumaha cek aing we tuh. Nyo ko barina ge. Wis bejo. Siap memaksa. Tom, manggeruan geuning dong. Duh, sia bae tuh. Wah, gitu sia mari. Sanggeuk sia mah. Sia nu bogohna. Awas sia mun ajak pura. Nah, Sasi nu sah? Awas sia aya kun tampiling yo. aduh. Gini kalah bewe. Sasi, ini asa apa suarana? Bawa-bawa. Bewe pisan. Jadi di mulai apel lah. Wis aing balik dah. Pak. Si Tong. Nah, Tong. Ari disuruh kudu ngorak teh kana ngelunjak nemen. Gak teh teh berguna nemen ongkonya. Ku aing ditukurkeun geura ka tukang rosok. Lumayan nang 4.000 ge. Tong gak sirik ya? Cep. Nanya nena Tong. No, nah sih Tom. Si nyaho kali gana ceurik. Ruk, saya tuh mah cengeng ongkoh. Nanya Tom. Cep. Yang sering prepekeun lah, uing mah tunduk. Oh tuh. Cep. Nya nana, bae nu naon. Cep. Mari ngerepeh nana, cilik bae. Wis Tom. Siang situ bere susu nah, kalan bae bae. Yesus kadi-kadi. Oke. Ini nah. Wis. Serah-serah Tom. Gor. Mereka nanya. Bisa benerna harang tak util. Iya, Teng. Atuh eta. Atuh harang sih ieu mah. Atuh bising ku util. Da orang tepuguh gitu, busem-busem pias. Ieu ganti leuletik aing harang aing si dieu, Teng. Sugan. Daripada yo harang ngaculi. Aya harang dipunikeun ngaculi. Aing udah seberapa ti harang teh, asli nama ti dia ya, aning poin pindahkeun. Nyo, hayang nyo sebabna. Nah, Aing sini kira dina si Arif sudi teh aing. geus kajen Teng, si Marif begejen, tah harangna tundana dihareup. Nyana dina ceulik. Ah, jeung kumaha aing ini mah. Gor, itu harang teh pindahkeun bae mendingan beran aing ieu ka dieu. Aing tiang dah. Ih, sia mah. Poin berenya teh. Aing pas harang dipindahkeun ka dieu mah, aing nu bogoheun nih, ngabolok kotokkeun bae aing. Emang aya nu bogohan kanya Teng? Saya mah teh nyahoan. Aya 17 SMA Gor. Saha emang? Yo. Si Ceswe, si Kundate, jeung Saritem. Geuning ganti lu, cenah 17. Geus lah tilu bae heula. Teh ke poin sebutkeun kabeh mah, nya ke sing kaget kena. Kopek teh. Aduh. Abi Gor, pindahkeun bae sia teh ka dieu. Bising bae sia teh Saritem bogoheun ka nyane. Aing awe negara ge meragukan. Bisa aing kula ragu-ragu, geus ka di poin pocel bae Gor ka dieu. Tuh, ieu aing. Oke, sia teh. Aing.
Siapa aga? Iya, Aga tuh. siapa maksa? Aga yang Kalau ngebatin orang yang murna. masuk iya siapa? Ada. Dengan bogohin deh. Ih. Jama talenta. Ih, gabig ceritanya anjing bae. Asaning sia teh. Gor. Cileun ka ditanya punya nih budakna itu. Kelas plemo. Ini nana aju. Tanya kesurupan. Hayang naon tetongna. Buah Gor. Budak teh kasurupan. Naon teh aju. Dan gini biasana plemo itu budak. Ini nana aku lagi gerang ngomong hayang naon. Hayang nama si Jukung teh katimu jeung si Endau. Oh, Terus nyuruh aing ngageroan si Endau mangka keluar. Tapi da aing teu daek dan dipaksa ku si Jukung. Ada cerita itu menaik rumah-rumah itu teh. Oh gitu. Aing di sini aja aing khawatirnya cuma ngomel bos gitu. aduh aing jadi ibadah ngantuk ngadengi wawancaranya nih Juk. Tujuh nyelain dari Tibareto ngomong ke aing yang si Endau mah. Meureun ku aing bisa dihalau Tibareto Ju. Lagi Ju ming telepon wayeuna bawa di SMS. Ayo bisa aja terboga, teng. Ini mah cuma modal aja mama. Geus Ju tuh maka HP nu aing tuh sokotunya telepon mah. Dia teh ngapena? Anu eta. Aduh, iya nang teu ngalaman sirum atul. Johjor hanut, johjor hanut. Tom, ada teh sisa anu jualan cucur. Ngadep sahanya. Boboa. Kela-kela rip. Panggil di tengah-tengah kela. Asa nama apal suarana. Kalau aing Tom asa nama apal suarana sahanya. Johjor hanut, hararanut, hararanut. Barade moal kadario, yo hararanut. Kopet kita jangan-jangan. Johjor hanut, johjor hanut. Kandinya yuk budak. Bagus molor. Hararanut, hararanut. Barade moal kadario, yo. Hararanut, hararanut. Barade moal kadario, yo. Kehen atuh kahan molor si Tom. Kan bisa saya tibrak si tulangnya. Ya kan dia. Jadi angkat aja nih, bye. Johjor hanut, johjor hanut. Hararanut, hararanut. Barade moal kadario, yo hararanut. Hanya saja jadi hancip nungguan Nukiyo. Sendau molor, budak molor. Kan disia disambel karena ini. Atuh dah tuh budakna kalah molor. Tuh sarua si Tom bakalan molor bari jeung nyiksa aing momo sampai ka dieu. Yang ngesijikan ka ditu bisa keren aing nguburna. Yuk, baruknya yang ketemu jeung Sindau. Kopek teh setom kalah hibur. Sekali itu sampai Sindau, sekalian beli cucur, aing lapar betung deh. Beli cucur ka Sarip. Tadi aing jualan cucur deket Imah Sindau, keluar keliwit bae, ya duitna yeuh. Oke. Luncur. Teh usaha. Sindau geus molor, tukang cucur eueuh.
Buang di boboro ko si Marit. Boa. Cik. Aduh, kopek teh kalau melolot. Ketemuan terjadi, cucu terjadi. Kalian gak jadi penunggu korban musibah, para jomblo abadi. Warung yuk. Kamu anjing saja.